Kumaha sih ieu lalakon hirup jahoreganan kabeh ge paeh, sanggeus paeh kabeh ge ditinggalkeun. Pamajikan anu denok teh anu denok. Nu meunang ti Karawang teh eta ge meunang melet sakitu ge. Ayo kurang ditinggalkeun kan balik. Begitu orang maot pamajikan orang ceurik kan, Masya Allah kan. Ceurik nya sapoe 2 poe menang 40 poe lipen masang deui. Ya Allah ya Rabb, nu nyerina mobil Fortuner nu anyar nang meuli urang waktu babarengan keur hirup teh ya dipake bobogohan deui. Ya Allah ya Rabbi, nu kamari ieu urang nu nyupiran kuari nu anyar. Spring bed anu kamari menang meuli pupuasan teh pake gugulingan jeung nu anyar, goblok.